Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Inna salati wa nusuki wa ma yahya wa ma mati lillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. وشسر معرفة الكتاب شنواج البدن والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة. Dimohon dengan hormat untuk ketenangan Kabupaten Kerawang di bawah pimpinan Bupati Kerawang Hajah Dr. Silika. Mudah-mudahan Kerawang aman berdasarkan iman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina kana nawa salafuna salihin. Niat tadi ngaji seperti niatnya para ulama salafus salihin. Hadirin para jemaah jimatur rahimakumullah, alhamdulillah kita dapat berkumpul kembali bermuajahah dalam rangka pengajian jimatur ngaji malam Sabtu. Mudah-mudahan sadaya nu hadir atau nu hatekna aya ngait sareng jimatur semuanya berkah berkah berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Imanul mar'i utawi imane yang siji. Imanul mar'i utawi imane yang siji kulaya kuno ora ono opo iman ikutakam mula sampurna. Hatta yara sehingga ningali sopo mar'i nasan ing manusia bi iblin kalawan onta iku musila den pada akan opo nas imanu mar'in la yakunu takamula hatta yara nasan bi iblin musila. Wala hadika sebuah Ghazali, Imam Ghazali. Wa alamatul ikhlas lan utawi cirine ikhlas. Wa alamatul ikhlas lan utawi cirine ikhlas. Iku ayyakuna yuntah ono ofu ala khatiru. Keretaknya sebuah pikirannya suwong iku ya'lufuhu cinta ofo khotir ing amal fil khalwati ing dalam persepen persepen ing dalam persepen kersorangan kermenyendiri kama ya'lufuhu kaya olehe cinta asapa al-khatir ing amal fil mala'i ing dalam keramaian fil mala'i ing dalam keramaian wala yakunu lan ora ono afa hudurul ghairi hadir wa mulia
huwa yuhduru ghair iku as-sababa atau as-sababu dari sebab fi huduril khabir ing dalam hadire kentegesi wong kamala yakunu kala kaya olehe ora ono apa huduril bahimati hadire sasatoan iku sababan dari sabab idzalika ing dalam mongkono-mongkono huduril khatir. Famadama maka ing dalam selagine ono sopokman khatir iku yufarriku beda akan sopokman man langsung ya walihi ing dalam tingkah siman baina musyahadati insanin ing dalam antarane kesaksian manusia wa musyahadati bahimatin lan antarane kesaksian sat-satuan iku fahuwa magati siman iku kharijun wong kang metu an sofwil iksofwal ikhlasin an sofwil ikhlasi saking kemurnian ikhlas kebersihan ikhlas mudan nisul batini turkan motoran batin turkan motoran batin bisyirkil khafi kelawan syirik khafi syirik kang sama minariyai saking riyak wahada syirku lamudidiki syirik iku akhfa lewih samar iku akhfa lewih samar iku akhfa lewih samar fi qalbi ibni adam in dalam atine anak adam min dabi bin namlati saking cilik-cilike semut min dabi bin namlati saking cilik-cilike semut aya nu ngartikeun saking sikile semut lamun cilik leutik sikil suku lamun kikil mah di rumah makan padang beda sikil masuku kikil mah di rumah makan padang jeung sanguna 15.000 jeung sambal hejo ongkoh teu kabagi makanan teh tas dahar teh teu bisa mangkat cicing bae kunaon sih untu leungit nyeblok ya mana tadi teh min tadi bin namlati saking sikile semut asaudai kang ireng de ngarada cahat ya sauda baik kan itu kata ah kalau udah diarangan sauda itu bisa modas namun gak kewenak mencok filailati zulmati ing dalam wong yang kang peteng ala syakhrati ingatasi batu as-somai kang lemes lemes lesan titik ayo harap kan kamu tetak titik koma ayo ini nyalon nombos budak maca koran faulima maka dan ketahui min hadal kalam saking iki kalam wa min hadal modi lan saking iki iki panggonan ofo annal muroda setemenekan den karep akan bil imani kalawan iman fi kalamin nazim ing dalam ucapan kiai nazim kiai anginian kana nazom iman umarin layakun utakamula teta
iku al ikhlasu ikhlas. Ya. Di kusuk-kusuk ke ikhlas. Angger hese teh maca Al-Qur'an. Rek mulai sempai pengakuan teh. Khafifu hahidu. Wapalu takam mula la utai pangandika ini ke najim takam mula iku fi'lu madin fi'il madi wal fa'il lanuti fa'il iku a'idun kang balik ilal iman mari iman wal jumlatu lanuti jumlah wa jumlatu khabar lanuti jumlah khabar iku layak kunu al wake iku layak kunu al wake layak kunu mana tadi iku layak kunu awas berjumlah tul khabar lanuti jumlah khabar yaitu layak kunu iku layak kunu lapan layak kunu al wake u kang tuiba iku khabarul mubtada khabar mubtada. Baiknya kalau bibli bisukunil ba kalawan sukun ba bi ibli padahal bi ibil asalnya ibil ibilun onta tuh mantap pang hebat hebat nama tukang sair ibilun onta jadi ibli naon sababna supaya ngeunah kadengena sairna kumaha we geus kadang dua kali disebutna supaya ngeunah kadengena ditahfif kalawan enteng di ibli kama fil misbah kaya ing dalam kitab misbah walil waznilan karena wazan wa huwa lanuti ibli iku muta'alliqun kan hubungan bi musila kalamat musila kalamabni kandian mabni akan dil majhul walwakimu kan tubiga sifatun dari sifat linasa maring manusia maring lapan nasa di musila intaha tutup yes. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi Fatihah kangge cucu amat anu tadi Senin berangkat indung bapakna melaksanakan ibadah haji amat sorangan ngurus injun naik geri hari dibawa tadi urutan di Haji Asep jadi sanubat lain lagi itu mudah-mudahan Injo amat plus amat sing dipasihan kesehatan ke Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya diajak ke jero. Dak ke bisi anna anu di Bekasi sama tol kita tajrol ya. Bismillahirrahmanirrahim. Imanu mar'in la yakunu takabbula. Masih nyaritakeun nu kaitana kamari ibadah aya pamer, ibadah aya teu pamer. Kusalah. Cek di dieu imanu mar'i. Imanu mar'in, iman seseorang. Iman seseorang layakunu takamula tidak akan sempurna. Nah, nu disebut iman teh adalah ibadah nah hiji jalma. Da iman di dieu teh tujuan nama ikhlas. Tapi orang baca ku bahasa ieulah iman hiji jalmi moal sampurna hatta yaron nasan di iblin musila lamun eta jalmi can mampu
menyamakan kehadiran manusia di depannya sama seperti hayalan. Atak judul pos kiamat dia judul. Jelma disarwakeun jeung hayalan. Nah, judul rumit urang kaji. Qala Al-Ghazali wa alamatul ikhlas. Da keur nyaritakeun ikhlas. Matak tadi dimimitian innal salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Urang maka karak dina ucapan ikhlas teh. Ari ucapan mah unggal poe budak TK ge harapal. Doa naon eta teh? Doa naon eta? Allahu akbar kabira. Innal salati sanyana salat kuring wa nusuki ibadah haji kuring wa mahyaya wa mamati lain mamahaya mamahmati aduh aya aja mamahmati lillah artinya seluruh ibadah urang disandarkan ke Allah eusina ikhlas. Mantak Allah karunyaeun ka umat muslim anu ngaluarkeun modal gede. Awas, rukun Islam modal pang gede-gedena naon? Ibadah haji. Salat modalna baju tibaheula eta-eta kene. Songko maning geus belel, nya. Songko belel. Terus samping itu deui. Ya, aduh, pakai samping, batur mah gonta-ganti urang mah pamer, pamer. Can pernah merek naon? Merek pamer. Ustaz carita, unggal barat samping teh merek pamer. Aya teh nu boga di dieu. Ustaz Sarim pamer. Merek naon? Pamer, pamer. Tuh. Ibadah haji kumpulan tilu ibadah, ibadah qalbiyah, ibadah badaniyah, ibadah maliyah, ibadah harta, ibadah badan, ibadah harta. Allah karunya maka satu-satuna ibadah anu dimimitian kulillah jeung diakhiri kulillah. Walillahi 'alan nasi hajjul bait. Walillah terakhir wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku karunya-karunya Allah. Modal capek, duit gede, pikiran nguras, nunggu beberapa tahun kari-kari telillah kan kosong. Begitu ditagih kan itu mana amal ibadah haji abdi. Ibadah haji abdi mana amal na Gusti. Silakan penta liman amil talahu kajelema anu maneh beramal untuk dia. Penrugi merenurang. Nah, begitu sholat ditanya mana Gusti pahala sholat abdi. Silakan penta liman amil talahu untuk mereka kamu beramal. Maka dia diatur al-ikhlas. Al-ikhlas. Subhanallah. Ibadah haji pang hebat-hebatna ngaluarkeun modal, ngaluarkeun tenaga, dicerikan ongkoh. Pak Haji Wahidin subuh mangkat ka masjid. Bahkan aya poe Jumat naonana? Bersetubuh. Masya Allah, apa dicarikan gitu mangkatan masjid? Lantas, tapi bukan haji. Kamu cari, kamu anak nama, oh, amek-amek kanda yang ilu tadi ada. Kami cari, maka lillah supaya ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan sekilasnya, ibadah haji adalah cermin kehidupan murah. Iji, wajib to'ala.
Ari toap tena muteran 7 kali. Nah muteran 7 kali ngagambarkeun urang hirup ka mana bae dengan 7 poe. Orang lompat ke mana bae dengan 7 poe. Mun Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Sabtu balik deui. Hirup urang geus 7 poe, 7 poe lompat ke mana bae ge ngelilingan Ka'bah. Ka'bah kan keliling dunia. 7 poe umur urang teh. Mani sombong umur 7 poe. Masya Allah, kan 7 poe. Nah dina 7 poe urang usaha. Usahana kumaha? Ulah ningali syariat bahwa hasil itu adalah ti Allah, buktina sa'i. Ari sa'i teh adalah Nabi Ibrahim berangkat sareng Siti Hajar. Di tengah jalan si Ismail kan letik keneh orang ini, di tengah jalan di bel Siti Saroh teh istri nu tua, neng kangen babe aja nyai Siti Hajar wayananya ditinggalkan di dia. Ari ka mana emang itu nu kolot ngebel kangen cenah ieu kumaha dititah ku Allah. Ari dititah ku Allah mah bangga. Tapi kira-kira kalau tiga bulan kita selama ayah muat ada sih aku aing aing jauh-jauh di bawah tadi yang tinggal kan minggu ini dicariin di tempat anu daya tetangkawan tempat gersang yang saja mana ditinggalkan dasar pengkhianat. Wah gak capra tadi tenang ya. Nah ditinggalkan minumannya sagan sebotol beak minuman jadi kayak minum lulumpatan sakit peta tahil mulai muteran ke mana baik kurang niat usaha tapi sandarkan ke Allah ulah ningali fisika di dia iya loba di dia iya loba kalau cara mancing ke petengkakna mu tengkakna loba atau menang-menang kalau tengkakna loba atau menang seperti gak mancing temenang iji jajan ngetak ke tengkak peta. Nah artinya aku mah terus ke Allah berjuang terus sakit sopan karma Allah cahaya tuh bayangnya kaset ditunda di dirinya. Masya Allah begitu ditunda sukuna paku jer keluar cahaya sampai ke ayunan. Nah gitu nu penting mah usahana kegeh aya Allah mere. Nah begitu nges teh usaha yang boga usaha teh atau aya gangguan ngarana setan nggak ganggu kasih lagi nah mana kan ini selama duit nyantung aduh ya ayo kan itu awe mana pas buntel kadut gitu ke rumah goreng kirim pesek ya mau nyaho iya tuh kan itu tanya Haji Subi di mana ya orang nggak nyaho karena temen pan awe enak dirayu ke anak nadir supaya rusak ke kehidupan teh. Dirayu ke bapaknya, dirayu ke mana, dirayu ke anaknya supaya rusak. Dilawan melalui jumroh. Jumroh dulula, mustok akobah. Itu dah. Nabi Adam dirayu, Nabi Ibrahim dirayu. Tidak aku anakku sayangan, kudu dipencit, dimodar. Siapa ini dok gue ini? Dibarain dok dah setan. Bismillahirrahmanirrahim. Syayatin. Sehingga Tuhan akan menghaji mengabalimu. Musuh hain siateh. Nges balik apa baturan deh, jadi setan deh. Awalnya gitu deh, musuh aing. Tidak kali. Jadi usaha ulah ningali jumruk dan ideologa kekeh ayah seret kalilaan kumaha puncak ibadah haji wukuk di Eropa al-hajju al-Eropa wukuk di Eropa tesah ibadah haji. Nah, ari wukuk itu nama cicing. Ari cicing teh wukuk teh cicing artinya modal geus boga duit aya nu ngagoda geblos kasupre ka jero tanah pae maka bodas nu pae ge make moe tuh kitu. Ya Allah gambaran eta nah berhubung urang ari gambarkeun ka Allah di kancing ku mimitina walillahi ala nas kemudian ditutup ku nanti wa'atimul hajj wal umrah nah, lillah tersina ikhlas ya nanti diceritakan. Nah ciri ikhlas naon waqala al-ghazali wa'alamatul ikhlas ayyakuna al-khadir
ya'lufuhu fil khawwah kama ya'lufuhu fil malak. Ciri ikhlas kertekna hati di dalam ibadah, pikiran urang dina ibadah, gerak urang dina ibadah, cipta ibadah, arek wiridan, arek maca Quran naon bae, sarua bae fil khalwah dina keur waktu sorangan, kama ya'lu fil mala seperti halna keur lobaan. Jadi arek aya jalma, arek henteu, gaya ibadah urang sarua. Sedekah arek aya jalma, arek henteu, sarua. Kita dah urang mah kan beda lawan palebah keur loba jalma. Allah. You know we must pegok-pegok teh. Nya make bajuna bagus jeung sajabana. Giliran eueuh jalma di jero imah. Make kaos merek palingan seret tidak bisa. Nah, gitu dah. Kalau baju Jumat mah teu wani entah make kaos palingan seret kaos nanti teu ada apa sih. Apa sih? Allahu Akbar. Mual aya di masjid. Salat Jumat tuh make kaos apa sih? Oh, tapi di imah. Lah aya. Ya, mual aya jamaah haji batu mah. Mual aya nu make gitu. Itu dah. Jadi ikhlas. Loh, belajar ikhlas deh. Arek aya jalma, arek ewe, sarua bae. Nah, kadieuna bisi kurang ngarti kene bae. Bisi kurang ngarti. Wala yakunu khuturul ghair huwa asbab bi khuturil khatir. Loba ngajalmi teu bisa nyebabkeun eta jalma leuwih khusyuk. Seperti halnya lobakna hayawan, lobakna onta, areng aya onta, urang kan lamun urang keur salat sadah, lamun cenah ieu disusun tadi dieu nya moal onta meureun. Itu teh ieu mah disusun tadi ditu di loba onta. Nyaritakeunna onta artinya urang lamun keur salat aya embe, aya sapi, moal nambah leuwih khusyuk, cuek bae. Nah, jalma nu hadir ketika urang sholat, ketika urang ibadah, sarua bae eta ku urang anggap adalah sato. Sehingga teu nimbulkeun urang beda gerakna kitu tah. Paham ka ieu mah? Ya. Itu. Jadi lain jalma disaruakeun jeung sato. Jadi arek hadir atau henteu di hadapan urang teu aya pengaruh. Pan urang beda ieu kudu make baju jasa mah make baju naon ya? Pan ieu aya Ustaz Saif, ya waduh orang kira lawan ayah Ustaz Saif itu pakai baju jas mah. Tidak disini pakai jas. Ya dan mau kita jas, ya mending gak ya Pak Paisan aja jas kalau pakai kantong lah. Gitu, ayah Pak Paisan kantong lah, ayah jeruk kantong gitu kan. Jadi, arek ayah saha, mana Pak Dia? Mana? Bang Ajenan, Lebar. Jadi, arek ayah saha baik kita ayah pengaruh. Maka ikhlas itu adalah yang paling dahsyat. Ikhlas itu dahsyat. Sampai ibadah kurang, lamun di tataran syariat, kurang ibadah kan supaya kenal wajib, najib. Mana? Kalbat. Mana tadi kalau di sini sih? Tadi. Mana? Di tataran syariat urang supaya mengenal kewajiban urang tita ibadah jeung sajabana arek acak-acakan ibadahna arek karena Allah jeung henteu teu jadi masalah keur belajar mah. Lamun geus kolot ibadahna kitu berarti sarua teh budak. Ya budak TK, budak SD ibadah biasa we.